A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau dayafa lan lamun nyuguhan ya si wong bimasmumin kalawan kang den racun sobian ing bocah cilik au majnunan atawa ing wong kang edan. Famata maka mati ia si sobi awa majnun. Wajabal kisosu maka wajib al kisosu opo balas pati. Au baligon akilan atawa ing wong kang balig kang duwe akal. Walam ya lam lan hale ora weruh ya baligon akilan hala ta'ami ing dalam tingkah mangan. Padiyatun maka iku dia tapi kaulin mah kisos lan iku tetep ing dalam kaul suwiji mah utawi kisos. Wa fi qaulin la syai'a lan ing tetep ing dalam kaul kang weweneh mah utawi lapad la syai'a ora sawiji-wiji saking diat lan kisos iku kang wajib. Walau dasala lamun banjingaken yauma yasi wong sumaning racun fi dhami syakhsin ing dalam papanganan wong suwiji al-ghalibi ukluhu kang galib apa mangane syakhsi minhu saking ta'am. Fakalahu jahilan maka mangan ya syaksin hu ing ta'am jahilan halekang bodoh. Fa'ala lakwali maka ingatase pirang-pirang kaul. Fa'ala lakwali maka se pirang-pirang kaul. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teka rasa waktu terus berputar. Sok dula delewe ke belah kulon besi panon poe haju muncul di kulon karunya kanu can kawin jeung karuna kanu kreditan can anggeus kiamat berat. Sedungtung panon poe diwetan keneh berarti stabil keneh. Walaupun memang ieu waktu bener-bener disesuaikan jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-sanatu kasyahri syahru
kal usbu wal usbu kal yaum wal yaum kassaah. Di akhir zaman setahun karasana kos sabulan bae komo panganten. Sabulan kos saminggu, saminggu kos sapoe-sapoe kos sajam, sajam kos sakumaha meulem baralakor manu garing. Geus perepet. Tah ieu zaman geus karasa ku urang kos kitu. Sing hade. Engke bakal dilobakeun gempa-gempa bumi memeh kiamat. Angin-angin, goncangan-goncangan, termasuk tsunami bakal rada sering. Komo lamun pamimpinna teu adil jeung teu jujur. Eta heula diheulakeun ku Gusti nagara-nagara nu kos kitu. Nu aya golkaran. Cek nu golkar aing ge golkar cenah. Nu teu jujur golkar ke lain golkar sarua bae dengan dimimitianana teu jujur ku golkar. Nu sejen ngamakmum berjamaah jeung golkar. Nu bener. Rakyat ngaharepkeun nu bener, nu jujur, nu adil, hayang boga pamimpin nu bener. Nu endek siap jadi pamimpinna can boga niatan nu bener. Teu nyambung rakyat jeung pamimpin. Geus lamun teu nyambung pasini eta ge mimbabi tsunami keneh. Teu nyambungna rakyat jeung pamimpin. Teu karasa puteran waktu ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Safar tanggal 20. Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Jadi Rebo isuk nu bakal datang adalah Rebo Wekasan. Rebo akhir di bulan Safar. Rebo akhir isukan Rebo isuk yang geus kadituna celik urang Maulid, bulan Maulid. Kebenaran ditingali dina tanggal selalu berbeda. Hitungan Islam tanggal Islam make hitungan Islam jeung tanggal Hijriah Islam make hitungan Yahudi. Jadi engke kahareupna mun terus bae digunakeun hitungan-hitungan Yahudi pasti lebaran berbeda bae. Dibuat sedemikian rupa di Indonesia lantaran NU jeung Muhammadiyah teu harmonis. Intina embung ngahiji. Melit dibitis pemerintah, nu pemerintah ka dieu kumaha ka ditu kumaha. Kahayang orang mangahiji bae diuk bersama yuk ja agama urang kitabna Al-Qur'an jeung hadis. Cek pikiran nu bersih jeung nu normal pasti kararitu kabeh. Lantaran di luhur teu normal pikiranna nu ditimbulkeun ego-egona satungtung ego nu ditimbulkeun jeung ditembongkeun moal beres. Mantak kaharep geus dihitung ku kula bakal beda deui lebaran. Lamun eta terus ngitungna kos kitu. Kecuali engke ditingali di ru'yat haju bener ru'yatna. Salilayeut kurang pati bener nu ngaru'yat.
di baheula ru'yat eta alhamdulillah di zaman Soeharto mah duduk bersama kadeuleu bebeja kadeuleu henteu bebeja henteu memehna duduk bersama Muhammadiyah NU versus dan berbagai organisasi untuk umat belah dieuna secara nasional belah ditu nama urang ningali perbandingan secara internasional eueuh pasali ya. Tapi kuari ti kuari keneh tanggal urang geus berbeda terus ti Muharramna beda saparna ge beda dihitung-hitung lebaran ge mun terus mempertahankan ego bakal beda baik terserah dek milih ka Yahudi pemerintah hitunganana hitungan Yahudi lain hitungan hisab Islam lain hitungan Yahudi nunyana babari pisan ngagiclekeunana jang hitungan bulan Ramadan can boga rumus ke rumusna dikirim ti Amerika bikin ke depag cokot ku masing-masing anak buah depag kiai-kiai nu dek ngaritung dihitung rumusna meunang ti ditu padahal Islam sugih Islam kaya boga kitab dek make kitab palak nu mana bae nu geus pertanggungjawabkeun kebenaranana geus ulama terus terang bae dek make hitungan ulama bae dek nuturkeun mangga henteu sabodo ulama kula bae sakalian percaya jasa ka ulama jeung greget jasa ka Yahudi titik teu bisa digagung-gugat cenah di ulama ge aya ulama Yahudi teh mah urusan Yahudi teh aya aing mah aing we ngaji pokona mah aing titik geus sakitu sararia dek tuturkeun hayu henteu cilakas ya ngabejaan we aing mah pokona mah cak aing cilaka we pokona mah percaya los teu kajeun beneran aing cak aing bener-bener de cilaka we pokona tuturkeun los ka ditu nol beres kang dituturkeun itu bae mangga ngan ulama deuk kula bae nang ngaji menang ulama sakalian bendera ulama di akhirat geus pokona mah tanggung jawab ku Kangjeng Nabi sahabat para ulama alah geus nikmat nu nuturkeun ka Yahudi ka ditu ya sia aing ngabejaan bae pokona mah sakitu beta geus dihitung ku kula jauh-jauh tek oh ieu mun kos ieu bae beda bae ieu basa kadarna bejaan informasi beda Muharram meunang hitung ahli falak Islam jeung palak Yahudi berita ka Bapak Amsudin dan Ibu Surti dari Cerewet tunggu oleh keluarganya ponakannya meninggal dunia innalillahi wa inna ilaihi raji'un sakali deui ka Bapak Amsudin jeung Ibu Surti tah hitungan kula jeung para ahli falak Sulam Munairen kitabna karangan Kiai Mansur Kampung Jakarta jadi Kampung Jakarta eta orang Jakarta heran nya kampung jembatan 5 anu geus diakui ku dunia karanganana kuari malah diulah-ulah di Indonesia sabodo
kula mah make bae loba kiai guru nu amanat begitu dek maot guru kula di Garut sing ade moal kebal deui cenah ieu bakal barareda kiai teh jeung pikih bakal loba du di Garut. Tilu poe deui ka maot normal keneh pikiranana. Ngomong ngomong pikih bakal loba nu diganti. Nyata kubari ucapan guru termasuk di dia almarhum marah titah ngaji palak sampai ke 3 kali kula ngaji palak marah kudu ngaji barang geus beres ngaji dicoba nanggalkeun dicoba khusub kakarak seri pake jang sia bae batur mendek nuturkeun ka jenteuk jang sia mah pake bae rahasiana naon keyakinan ibadah sia ulah bergantung kanu seje oh kan seruyat di jero kolambu ge kajeun sakalian ngaruyat nu di imah bae di jero kolambu mah teda guru katilu guru palakula tuh almarhum Cipanas langsung yang nama guru ngaguruna ka Syekh Mansur Ki Mansur termasuk Kubang Cianjur Kiai Izzuddin dan langsung guguru ka Ki Mansur nyana amanat pake engke loba nu teu make cenah ka kitab ieu urang memake bae amanat ti ditu geus teruji kakarak sabaraha taun ta guru maot bener tahun 2010 2009 2010 2011 goyang malah aya nu liwat teuing ulah make kitab Sulam Munairin karangan ulama teu beres sia ulah nyarekanan ka ditu mending ka aing nyarekanana sebab jeung itu mah geus paeh moal bisa ngalawan mending jeung aing lain ngadu ilmu gelut asal siana leutik ajeuna mah teu beres tetep bae kula konfirmasi ka kiai di Jawa Timur lantaran loba pasini di Jawa Timur salaf moal dibejakeun aya 3 kiai tetep urang pake Sulam Munairin ahli-ahli ibadah di Jawa Timur didatangan ku kula 3 nyana amanat lamun hayang boga keyakinan ibadah pake wah mantep mulai datang deui Jawa Tengah 2 kiai ahli ibadah salah sijina anu datang ka dieu nyana komitmen pake ulah hayang dituturkeun urang bae nyana malah ngobrol ngomong keyakinan dina thariqahna ki oh iya yes beres jadi kula mah ngabejaan mun masih ego kahareup lebaran terus berbeda hitunganana make hitungan orang Yahudi orang memakai hitungan Islam terserah ngan ngabejaan doang saha nuturkeun ulama salamet nuturkeun Yahudi cilaka sakitu doang geus sakitu tah ieu urang geus datang ka Rebo Wakasan besok pagi Muhammadiyah mah jeung Persis mun ngadenge Rebo Wakasan teh nyaneng mah ciciduh nya nama urang mah janyiduh teh lain ngadenge rebo wae unggal pagi nyiduh bae urang mah ya satunya na ciciduh ka Rebo Wakasan urang nyiduhannya geus pokona paciduh guys pokona geus masing-masing bae faidatun fi bayanil arbi'il akhir min syahri Safar hiji faedah buat nerangkeun rebo akhir tina bulan Safar zakara ba'dul arifin min ahlil kasfi wat tamkin sebahagian jelema nu geus ma'rifat ka Gusti Allah ti golongan ahli kasfi
ahli mukasyafah lain ahli mukahasyafah sih ade. Iman nu di majlis mah ahli mukahasyafah. Hasyafah teh gegending. Gegending teh helm bobogaan. Eta beda banget kreditan kabeh. Aduh. Saya jadi terkenalil kasbi. Ayah jelebana ayah kadang milu jeung urang ngaji ngan teu kaciri. Teu kaciri jeung Narudin kadang teu mandi tah beusi digigireun urang aya nu teu mandi bawa eta tah. Balangkeun we habek. Min ahlil kasbi wa tamkin annahu yanzilu fi kulli sanatin salasu kalimat salasu mi'ati alfi baliyah wa 20 alfan minal baliyat. Unggal tahun Allah nurunkeun 320.000 penyakit. Diturunkeun sakaligus ku Gusti Allah wa kullu dzalika fil yaumil arbi'il akhir min syahri Safar. Poe Rebo akhir diturunkeun ku Gusti Allah sakaligus teh jang satauneun. Jang satauneun teh. Oke, butuh oper Cikupa, Bojong, Sepatan, Pasar Kemis liwat. Ya Allah, gitulah. Fayakunu dzalikal yaum asba' ayamis sana atuh poe Rebo teh poe anu paling dipake khawatir dipake karempan maka faman shalla fi dzalikal yaum arba'a raka'atin sahaja lemanu salat di poe eta 4 rakaat yaqra'u fi kulli raka'atin minna ba'dal Fatihah surata inna a'tayna kal kautsar 17 marrah wal ikhlas 5 marrat wal muawwidzatain marrah yad'u ba'da salam bi hadzal du'a hafizahullahu bi karamihi min jami'il balaya allati tanzilu fi dzalikal yawm wa lam yahum hawlahu baliyatun min tilkal balaya ila tamamis sunnah wa du'aul ma'zam huwa teu diterangkeun asa di Arab bae geus lah. Ngan urang mah ulah salat besi di lembur aya nu ngajakan salat berjamaah salat terbokasan ulah ngagenggereuhkeun ulah milu ulah ieu aya ieu mah ti ba'dul arifin ti guruna ka muridna mah salat cukup ku saurang bae nu nyaho untuk lidafil balaya ulah diberjamaahkeun mun aya urang atuh ulah milu mun urang can pernah diijazahan teu kudu kabeneran saya aing memang teu beuki salat eta ditu kudukeun itu kabeneran tah mah ulah geus aya jelema khusus bae unggal kabupaten unggal kecamatan nu nyekelan silsilah nyana mah ngadoana mustajab ongkoh jeung jang kabehan ongkoh lain jang sorangan urang mah salat nu urang ge nyaho teuing urang melantaran ieu di otak teh lain ka Allah bulan kamari can katebus can katutup puyeng tah kitu geus doa nama pernah di fotokopi baheula sampaikan ke 30.000 fotokopi ayeuna mah teu kudu jages baroga masing-masing ngan pohoneun deun di mana meureun eta kuarina deun ge Allahumma ya syadidal quwa wa ya syadidal mihal ya aziz dzallat izzatika jami'u khalqika ikfini min jami'u khalqika ya muhassinu ya mujammilu ya mufassilu ya munimu ya mukrimu ya man la ilaha illa anta bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma
Ya bisaidil Hasan wa akhihi wa abihi wa jaddihi ikfini syarra hadzal yawma yanzilu fihi ya kafi fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma kshif anna wasif anna al balaa wal wabaa wat ta'un wal fitana wal mihan wal humuma wal gumuma wal kuruba wal ahzan wasyada'ita wasyarral a'da'i ma la yakshifuhu birahmatika ya arhamar rahimin. Ta eta doana. Doh. Cek bapak teh geus talar kana kos kita. Tulos geus talar mah baca. Ngan aju poho deui cenah keur ditu. Eta si fotokopina di mana cek geus teh pohoan deui nyelap. Aju kudu ku batu urang nu teu salat ulah waka ngadaharna naon isuk-isukna. Nungguan nyin azimahna disebut salalim, dibuat qauluhul haqqu lahul mulku Allahu latifum biibadihi. Terus maka isyarah tulis al ayatna salamun qaulan mir rabbir rahim salamun ala nuhin fil alamin salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Nu bagus manulisna ba'da salat subuh ulah robah deui. Ulah robah deui langsung nulis. Urang ba'da salat subuh ulah robah deui hees. Tulis beres tulis terus baik ka piring atau ka kertas caian aur-aurkeun ka sumur anu sok diinum ku urang ku ari mah sumurna tertutup teu anu terbuka terus gentong-gentong urang caian urang memeh ka mamana nginum heula eta. Ieu menurut ba'dul arifin insyaallah Puerbo diturunkan ku Gusti Allah trek mun urang nginum cai eta insyaallah nyingrai balai coba jang sataun nu intina mah urang inget teh ka Gusti Allah urusan kos kitu nama rahasia Allah. Nah ieu mah urang inget ka Allah beribadah ka Gusti Allah Puerbo mun bisa maca kulhu ulah loba-loba 1000 sakedeung sia mah heran aing mah dibere 1000 teh ya kumaha meureun hayang sabaraha atuh. Masyaallah eta lah rebo wakasa di Garut mah diberjamaahkeun baheula di zaman mama kabladina ditaluturkeun bae oh masalah ngan atuh kitu aya rahasia-rahasia sebenarnya di Banjar zaman ayah diberjamaahkeun datang ka kiwari ngan ayahna henteu nyaritakeun rahasia-rahasia salat eta datang ka mana diberjamaahkeun bae ai di dieu mah almarhum amanat sorangan bae salatna lantaran syaratna kudu kitu-kitu hese atuh tam. Jadi kudu salatna imamna mun deuk diberjamaahkeun nu geus kudu bisa leng ektasi. Kudu ngadar ektasi berarti urang. Leng poho kana salat panjang nanggulangi bahaya. Salat eta datang ke poho dirina ke salat menang tah berjamaah satungtung teh gitu sorangan bae salat jadi aya lebah-lebahna mantak di bejaan besi di perumahan-perumahan di pakampungan-pakampungan besi aya nu ngalaksanakeun salat terbuakasan ulah milu ngan ari usil mah ulah. Urang nage besi encan pernah diijazahan salat terbuakasan sanajan boga pamanggih misal dina kitab sufi ulah bae
kecuali urang kungsi di ijazahan aya hubunganna jeung thariqah ta mah silakeun besi geus di ijazahan silakeun besi encan di ijazahan teu kudu. Jadi urang ku hari Minggu, Senin, Salasa, Rabu. Kemudian ayeuna aya pungutan sakumaha biasa urang rek ngarayakeun haul sultan. Memeh maulid kurang geus biasa saminggu memeh maulid sok diayakeun ieu teh lain naon supaya urang tergugah inget oh berarti aya wali sebenarnya mah ieu pangkat manusia di samping aya rasul aya nabi urang nabi akhir zaman dirayakeun di unggal daerah tapi kan ngarayakeun haul sultan mah teu bisa sambarangan. Mantap kula mengeling-eling ge ulah ngabejaan kanu tilok ngaji. Ieu mah urang-urang bae nu ngaji supaya kabeungkeut ku Kangjeng Nabi, kabeungkeut ku Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Ulah ngajakan kanu tilok ngaji ka dieu maksudna mah ke besi salah sangka, besi salah persepsi. Urang bae ngalibetkeun diri tamah deuk mere, deuk henteu eueuh masalah. Cinta mere teu cinta, masalah teu mere ge masalah. Insyaallah nu bakal hadirna engke ieu ti NTB. NTB umurna mendekati 90 tahun. Hampir encan sekitar 85 leuwih sekolot ahli ibadah stilo kaluar jarang kaluar. Nah ieu engke nu bakal hadir rek ngomong bae mangga nyana nu penting mah doa naga lain supaya sararugi lain supaya ieu nyararaho ka Allah supaya betah ibadah ka Allah supaya lamun ngaji teh ya ieu teu nundutan. Jadi betah gitu. Can orang kayak jelema nonton main bola nundutan. Lantaran betah. Komo neuleuh si ting-ting mah tilok. Tilok aya nu nundutan geus tah mah bejana tapi kunaon asal supe ka majlis. Lain deui hawana. Teh ieu urang supaya betah ibadah urang neuleuh sosok manusia nu osok ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Neuleuhna doang oh kitu. Ka ahli ibadah mah beda neuleuhna doang hati kerenya. Kos neuleuh nu geulis lain deui hati teh. Sawah nu mana nu dijual ku aing. Sekedar informasi awalan ke orang sambung deui ieu manginget-nginget bahwa orang horenganan tere haul sabulan deui sabulan setengah deui. Urang nuluykeun pangaosan orang mengenai tentang jarah, tentang kisos, tentang diat. Zaid nyuguhan budak leutik nu disuguhkeunana dicampuran ku racun baik makanan maupun minuman ditendeunan racun dibikeun kaki Khalid budak leutik dek di bejaan tah dek teu di bejaan tah budak leutik mah pancan aya kanyaho. Budak leutik mah racun disangka madu, madu disangka madu. Atau sebaliknya. Harti leutik nyahona naon budak leutik mah. Moal Kangjeng Nabi Musa titah milih antara dirham jeung ruhak. Punyana nu dicokot ruhak.
berarti teu boga ikhtiar. Naon bae nu kadeuleu dideuleu budak leutik mah, naon bae nu karagap diragap. Mun urang kos kitu berarti urang budak leutik. Urang mah naon bae dideuleu urang. Haram apa henteu geus teu main di mata urang. Pokona deuleu. Selama bisa dideuleu bae ku urang. Neuleu nini dideuleu. Neuleu jahe dideuleu. Neuleu nu nyingsak dideuleu keneh mah. Malah mah cak urang teh kurang seutik deui mah. Geus teu main haram-haraman urang. Tah eta urang budak leutik berarti tah. Budak leutik mah kos kitu naon bae dideuleu, naon bae hayang. Tah ieu teh urang teh kos kitu keneh hirup teh encan aya pageran di mata urang. Henteu kieu. Waduh, teh mah haram. Peureum. Urang inget haram tapi mantap. Terus bae haram nama haram tapi terus bae. Tah eta teh bloona urang kos kitu. Bloon. Satungtung hirup urang kitu bae, ibadah urang moal khusyuk. Tek ceuli datang ka khusyuk bae. Tarohanana ceuli. Lamun aya jelema masih kene ngepar dedeleuan, moal khusyuk bae salat. Wani sumpah kajen ku kumaha ge. Lamun nyana ngaku-ngaku khusyuk berarti jana takabur. Moal jelema anu dedeleuana masih kene dikepar kene bae salatna moal khusyuk. Mun nyana ngaku-ngaku khusyuk bohong nyana pembohong kelas kakap. Moal sebab jelema anu khusyuk salat mah anu dedeleuanana teu haram. Bentak aya kada peureum. Diatur. Jadi hirup teh lain maca kita orang nu hese mah. Maca kita asal geus bisa amil jurumiyah, imriti yaqulub lah dituna alpiyah, diatur-atur make ilmu mantek jeung ilmu bilagah, capetang maca kitab mah. Babari dek macakeun kitab naon bae ti mimiti riad datang ka hikam wanieun lantaran geus diaji alatna. Tapi pelebah neuleu awewe tak aduh merana aku. Taya sejasa. Lamun geus ningali awewe tertarik, atuh sumbangan ti pamarentah ge resep jasa. Resep jasa. Partai datang terima, organisasi sumbanganna terima, ti pamarentah ge ditarima, bahkan rada lambat nyieun proposal. Tek ceuli datang ka khusyuk bae ge jelema kos kitu. Cenah udang-udangna gede tambahan deui ku sia gedena. Moal bisa khusyuk. Moal lain cak kula lantaran. Cak saha? Cak ahli kasfi. Imam Qusyairi, Imam Ghazali, Syekh Abdul Qadir dina ilhamna nyana unjukan ka Gusti. Gusti ibadah naon nu panghebatna? Salat cek Gusti. Salat nu mana nu direken ku Gusti? Nu khusyuk. Kumaha cara khusyuk Gusti? Ulah inget kana naon? Mimitina di mana Gusti supaya ulah inget kana naon? Mata pereumkeun. Mantak urang deuleu kiai deuleu bae mun matana masih kana urang kiai. Nah. Mata proposal sama kos itu. Moal we kajen ku kumaha ge. Jadi nu hese mah lain ngaji, make. Make ngaji tah. Urang balik ye ngaji ye. Tungkul. Iman lempang. Lempang demen tunggu lah ulaya naon-naon tunggu. Di dalam hideung komo hideung mah. Ese jasa. Sedengkeun eta do diuji mah ku Gusti teh tah dedeleuan dedengan. Oh, masyaallah di akhir zaman mah dedeleuan ti mimiti nu teu resep datang ka nu resep loba. Dedengean tinu teresep datang ka nu resep loba. Urang bisa ieu hirup di akhir zaman ngatur-ngatur mata jeung ceuli geus istimewa bae lah pokona. Barang nu mantak ngaji ge oh berarti sumber khusyuk teh ya mata. Cok. Beusi teu percaya mata tutupan saminggu bae. Saminggu geus tutupan bae di jero imah bae. Sia ku aing dilekban. Lekban tak lakban.
sia ku aing mata aing rek ngadengekeun kasurahan Ki Uci coba aing mah aing nyaho coba yes wudu buka ulah neuleun naon tutup deui wudu buka gitu bae geus seulana sasaminggu bae coba ge bakal ngeunaheun jasa salat lain lalagat ngeunaheun Allah hampa sebab ti mata teh kan dari mata turun ke asal turun ke hati atuh ngaraceo ATT atuh ngabaceo HTT atuh walau keur Allahu Akbar tepan Allah nu Maha Agung tapi nu kadeuleu tepan sekupi mata tah eta lah Syekh Abdul Qadir ilhamna jeung Gusti seakan-akan okos ngobrol melalui ilham kos kitu eueuh deui ceuk Gusti ibadah nu paling hebat salat nu mana Gusti nu ditarima ku Gusti nu khusyuk hartina khusyuk nu eueuhna naon di jero hatena iwal ka aing we atuh kunci khusyukna mata ceuk Gusti Allah hiji mata coba pereumkeun mata mantap aya Ki Haji umur 50 tahun ku Gusti Allah dedeuleuana geus dikurangan eta teh karunyaan berarti titah perem ya mah lain ngalengis panaon je aduh mata teu kadeuleu cakna teh masa nyelu naon teu kadeuleu Quran remeng-remeng cakna goyang we eta hurufna teh ayeuna nu geulis janteun Ki Haji tolol tanya Ji orang mana Ji Cikupa cakna Masya Allah tak iya Ki Zaid nyuguhan dahareun atawa inumen ka budak leutik teu boga ikhtiar budak leutik mah termasuk nu edan mah teu nyahoan teu boga ikhtiar diinum bae ku Ki Holid budak leutik atawa diinum bae ku Ki Holid anu edan ya otomatis secara watek lah Khalid termasuk Khalid nu edan atau budak leutik kumaha tah pantama lain digebug lain dipanah lain dibabuk lain ditonjok tapi kan melalui racun nu nginum racunna budak leutiknya na mangan sakadar nyuguhan doang tetap wajib kisos Zaid nu nyuguhan racun wajib dikisos paehan deui teteh Ki Zaid mandak datang ka kuari neangan peracun nu ngaracun Munir can kapanggih-panggih Munir paehna diracun kakarak boga saeutik niatan dek negakeun kejujuran jeung keadilan racun berarti nagara geus bok-brok jasa teu meunang aya jelema nu endek nanjarkeun kejujuran jeung keadilan racun panti balik kudu nama nu teu jujur jeung nu teu adil racun kuari mah nu jujur jeung nu adil racun eta teh kitu naon ngaranna kacamata leutik nu gede nama luar biasa dulu loba jasa nu diracun nu dibunuh teu meunang aya nu jujur jeung nu adil lain rahasia deui lamun polisi jujur teu dibaturan ku babaturanana lamun abri jujur teu dibaturan ku babaturanana PNS jujur sarua bae komo geus tingkat luhur mah geus teu bisa diajak kerja sama ku bupati atuh geus keluarkeun exit pindahkeun teu bisa diajak kerja sama kurang berkat saya teh mah ka aing mal beres ieu teh Indonesia urang meunang ngamerdekakeun sababna karuhun urang anu berhadapan jeung musuh tarohanana nyawa kuari dipake ulin ku jelema kuari mun urang inget ka karuhun urang nu teu puguh kuburanana pan aki urang uyut urang wallahu alam di mana katembak ku Belanda nu katembak ku Jepang mempertahankeun negara mempertahankeun bangsa hayang merdeka keluar tina kungkungan jeung belenggu penjajah. Alhamdulillah berkat kekuatan bangsa Indonesia dipimpin oleh Bung Karno Hatta. Alhamdulillah
Tapi tekuari orang menikmati kemerdekaan, nu jujur malah diracun, nu adil malah dibunuh, anu berkeliaran malah jelema-jelema nu teu jujur jeung nu teu adil. Tinggal orang rakyat nyaho maca koran, nu dikorupsi sekian, berita di TV korupsi sekian, nyana mah triliunan korupsi, ratusan miliar, puluh miliar, rakyat aya nu teu boga imah-imah aja. Aya anu digawe nage geus dieureun-eureunkeun, nu dioper dan lain sebagainya. Sementara nyana ngabobolan terus bae di handap makoski. Ieulah kesenjangan-kesenjangan nu aya di Indonesia seperti eta. Tah dek dikubahakeun eta kos kitu jak kos kitu teh. Aya guru sakola jujur jasa. Teu boga nyana mah geus sakit kitu na bae teu dibaturan lantaran jujur. Pokona nu jujur guru SD datang ka pae sakit kitu na bae. Sakit kitu na bae. Asal guru SD boga motor, boga mobil. Teu kudu ngomong naon. Teu kudu ngomong naon. Atuh pada itu ku urang sabaraha gajihna si guru. Dihitung ku urang polisi sabaraha gajihna teh. Dihitung kan ku urang hatta bupati gajihna emang sabaraha duit. Sabaraha duit bupati gajihna? Ayo coba. Atuh aya kitu nyaho. Letik nu mantap kula dititan jadi bupati embung ge. Letik gajihna, letik. Masya Allah karim. Bela keur ngabangun Masjid Al Istiqlaliyah nu pertama di zaman Pak Tajus Sobirin. Pak Tajus Sobirin subuh datang ke almarhum Abah sesalaman hangat ngobrol. Terus rencananya masjid peletakan batu pertama lah anjeuna ngomongnya na selama pembangunan Masjid Al Istiqlaliyah can selesai gaji kula cokot jang pembangunan Masjid Al Istiqlaliyah. Wah cak abah mantap ya gaji mah halal ieu gajinya nama barang dibuka teh emang leutik itu gaji bupati kun jai masa kieu leutik oh leutik pan nya boga mobil mewahnya nah, kolot teh sok aju kos kitu ngomongna tuh kudu mun hayang nyaho masjid nu pertama dibangun gaji selama pembangunan masjid eta gaji Pak Tajus Sobirin dibikeun jang masjid eta nu mantap dibikeun leutik supaya nyaho bae Pak Tajus mah kos kitu tah bupati nu wari mente atuh gaji atuh nu halalna ja abah ge embungeun ieu almarhum dibere salian gaji membungeun gaji nama aja halal cenah dibikeun tah eta tah salila pembangunan masjid mungkin 2 tahun mungkin 3 tahun tah eta terus bae tah gaji bupati Pak Tajus Sobirin ngalir terus bae ngomong datang ke dia Pak selain gaji mah jangan dikasihkan ke sini ya. Oh enggak cek bupati. Ulah enggak itu mah cuman gaji doang. Buat beli mobil aja ya Pak. Iya cek ya. Bisaan eta kolot Masya Allah. Leutik wari ge leutik nyaho kurang gaji bupati teh leutik we pokona mah. Leutik tapi mobilna mewah atuh lain 3 aja teh. Ti naon? Kumaha lalakona ieu. Insyaallah ngaji ka mah. Teh walau dhayafa bimasmum min zaid nyuguhan ki Khalid budak letik disuguhan racun majnunan tahun wedan pamata wajabal kisos lantaran teu aya ikhtiar di bejaan atau teu di bejaan au baligon akilan eta wazaid nyuguhan nu diracun ka Ki Khalid anu balik tur berakal sehingga anjeun namun di bejaan mah teu daekeun ngadahar eta teh lantaran sieun besi paeh
disuguhan ku Ki Zaid anu beracun walam ya lam teu nyaon halato ami dina nalika kadagharan teh tingkah kadaharan tersebut teu nyaon aya sugan teh mah teu diracun dalam mun diracun matur di bejaan eta moal daek ieu mah diracun teu di bejaan aju diinum bae ku Ki Holid teh tah paeh padiatun wajib diat sebab nyana boga pikiran mantak naon mun neliti heula aya tah kos kitu di agama teh kudu diteliti heula mun diteliti heula pasti moal daek beda jeung mun di bejaan lagi ya lid ngulan ieu minuman tapi racunan ye ya tuh racun mah racun bae diinum bae geus di bejaan ge diinum bae teu kisos teu diat lantaran atuh geus dibejaan ge diinum bae atuh terba berarti bunuh diri teh ngaranna bunuh diri ieu mah disuguhan diracun teu dibejaan ngan dewasa andai katanya moal diinum nah iyalah wajib diat wajib zaid bayar 100 onta insyaallah balah mah wa fi qaulin dina qaul nu sejen mah eta lain sakadar diat wajib kisos qaul nu sejen mah la syai'a teu wajib diat teu wajib kisos aya 3 qaul kahiji wajib diat qaul kadua mah bahkan kisos qaul katilu mah la syai'a teu wajib diat teu wajib kisos ialah nu dideuleu adalah ilatna hukum diat hukum kisos hukum la syai'a eta merupakan hukum al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman geus kuari nu mantak diat naon elatna nu mantak kisos naon elatna nu mantak la syai'a naon elatna tah lamun geus datang ke maslakul elat ngaji teh hese jasa hese ndek ngaelatan ndek kahukuman ieu minuman haram elatna heula sia naon dek kahukuman eta impes daging haram elatna heula kudu kapanggih heula naon ulah saharam-haramna bae jak kiai ge di Cisokama nyana kadarinya elatna heula dideuleu ku urang naon sababna ieu kreditan haram kredit haram elatna heula dideuleu naon sebabna bunga bank haram elatna heula al hukmu yaduru ma'ilati wujudan wa adama ketika orang nyaritakeun kemakmuran dunia nyaritakeun keuntungan atuh sangat luar biasa kuari boga duit 10 juta teundeun di bank cokot taina pake dahar bisa bae deposito babari jasa tapi eta urang naon hukumna neundeun duit di Japan duit si anakan janu sok anakan mah soang kan duit si anakan eta cerita lain anak bunga janu sok bungaan mah melati je bunga mah bayar duit mah tilok bungaan kirod pan aya aturanana kirod syirkah aya aturanana syirkah dan lain-lain sebagainya deuleu ulah gede-gede di Fathul Muin di Fathulat di kitab takrib geus aya sesuai apa henteu kirodna sesuai apa henteu syirkahna dan lain sebagainya ternyata henteu nah ieu berarti haram nah gitulah urang ngaji teh supayanya oh ieu haram ieu oh kredit haram berarti ai geus jauh mah tah mah kali itu deuk tambah kredit kelos besi kurang puas aing asana meureun ieu di kenarakana ngan sacangkeng kagok aing mah lah neuk sabeheung bae tambah deui Gus ya tambah deui tuh elat na ieu panjang urang mun nyaritakeun elat urang menunggus jadi bae kuari urusanana 3 hiji mun dibikeun kanu akil balik diinum bae kunyana bari teh dibejaan berarti teh nyaho diat kaul kadua kisos kaul katilu la syai'a geus cukup Imam Syafi'i ngabahas elat-elatna bahkan kitu Imam Zakaria Al-Ansor nuturkeun kaditu ka Imam Syafi'i elat-elatna nu mantak diat nu mantak kisos wah tinggal di deuleuan bae kitabna babari jasa loba jasa elat asal geus urang nyaritakeun elat bae puyeng ngaji mah teu dielatan ge puyeng
komo di elatan ngan aja sok blak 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 we mun kapanggih elatan geunah teh ceritana dina masalah rucan racun terhadap jelema kumaha jelema nu diberena mun budak leutik atawa nu edan langsung dikisos tapi lamun nu diberena jelema akil balik tilu kaol walau dasa suman fito amisahsin al-ghalib ukluhu minhu fa'akalahu jahilan fa'alal aqwa zaid nyesepkeun racun dina kadaharan hiji jelema anu galib osok di dahar Zaid kuari nyisipkeun lain nyuguhan tapi nendenan racun ka kadaharan Ki Khalid nusok biasa di dahar unggal isuk-isuk Ki Khalid sok nyarap kadaharan Ki Khalid nu meuli keluarga Ki Khalid atau Ki Khalid sorangan ngan disusupkeun disisipkeun kadinya diasupkeun racun diasupan racun tuluy be Ki Khalid mah biasa ngadahar ya tuh di dahar kumanehna teh nyahoeun bahwa eta teh aya racunan na ge sami bae sareng tadi fa'alal aqwal sakumaha kaul nu tadi ceuk sakaul wajib diat ceuk sakaul kisos ceuk sakaul mah la syai'a walau taraka wallahu a'lam a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub Allahu a'lamu bi baradi uzkur eling sira Muhammad yauma yajma'ullah dalam dina ngumpulkeun bakal ngumpulkeun sapa Allah ar-rusula ing pirang-pirang utusan huwa yaumul qiyamah utawi yaum yajma'u yauma yajma'ullah iku dina kiamat bayaqulu maka ngadawuh ya Allah lahum kadua rusul taubiyakhun liqaumihim kena harang memelek kadua kaum rusul madza ing lapan madza ujibtum ing apa suwiji-wiji ay allazi tegese kang ujibtum den subadanan sira kabeh bihi kalawan ladzi hina da'utum waktu ning undang sira kabeh ila tauhid maring tauhid waktu ning ngajak sira kabeh maring tauhid qalu maka ngucap ya rusul kabeh la ilma lana orana waruhiku maujud kadu ingsun sadaya bizalika kalawan mengkono uji betum innaka insatuhune Tuhan anta Tuhan Allamul ghuyub kang banget uningane ing pirang-pirang kang gaib magoba tegese barang kang gaib yang ma'anil ibadi saking pirang-pirang hamba zahaba anuhum alaihi lisyidati auli ilangan saking rusul apa ilmu gitu ilmu apa waruhe ing zalik lisidati aulin kena sangat tepake atau didapatkan lisidati hauli yaumil kiamati kena sangat pakai dina kiamah wa fasihim lan pungah pangehe iya rusul semaya syaduna jadi kadinya kseni ya rusul kabeh ala annahum hingga tatasatuhuna rusul kabeh yaskununa ilma yaskuna iku kana barang kang meneng ya rusul kabeh
sabada Gusti Allah dina ayat nyaritakeun permasalahan nu patali jeung dunia. Ayeuna Gusti Allah rek nyaritakeun nu patali jeung akhirat. Geus jadi adat dina Al-Qur'anul Karim, Gusti Allah mun nyaritakeun dunia kayak nyaritakeun akhirat. Mun nyaritakeun pase kafir kayak nyaritakeun mukmin. Nyaritakeun neraka kayak nyaritakeun sorga. Kitu bae terus supaya urang teh tergugah. Teh dek nyaritakeun masalah akhirat. Muhammad inget engke seluruh utusan bakal dipanggil ku Gusti Allah. Seluruh rasul bakal dipanggil ku Gusti Allah. Dek ditanya tentang dakwahna di dunia. Ditanya tentang risalahna. Ditanya tentang pagaweana di dunia. Sampai ke mana ngajakan manusia. Sampai ke mana dakwah manusia. Jeung datang ke mana eta umat nuturkeunana jeung jawaban umat datang ke mana bakal dikumpulkan para rasul di sidang ku Gusti Allah. Insyaallah. Lain bae para rasul cek Imam Qurtubi. Warasatul anbiya para ulama panggil setelah rasul para ulama. Dipanggil ke maneh kiai kan baheula urang mana sia abdi ti Balaraja tahun sabaraha sia jadi ulama 2011 zaman saha bupatina Smet saha gubernurna ibu presidenna padahal geus teu di bejaan ge geus aya tulisanana tapi supaya jelas nyata kadenge ku balerea dipanggil urang ulama mana maneh apakah ulama mu'i atau ulama non mu'i ditanya salila maneh jadi mu'i digaji ieu cabang teh 10 juta satahun batur mah masyarakat nu nyaho sia dibere 10 juta bahkan wakil ge jeung sekretaris teh dibere digunakeun pake naon teh duit eta gaji apa lain jeung sesuai tante sia teh jeung digawena ampura lain ampura aduh nu nyaho digajina sabaraha duit dirahasiakeun hanya kepala MUI bae jeung cabang nu nyaho teh kan cara kieu nyaho aing ge MUI dibere lain dibere-bere deui atuh kieu ge sarua aing MUI naon tuh dibere ku aing sesuaikeun duitna kecuali gede ini geus urusanana ieu urang di sidang enggak ieu kiai di mana ya saya Batu Ceper kiai Batu Ceper di sidang MUI bukan Pak saya salap. Terus bagaimana? Saya ngajakin orang. Ngajakin orangnya pengen di alam, pengen dunia, bagi-bagi. Kadang-kadang pengen dikasih juga sih. Iya, sebahaya. Panti ditu da gitu menang dijual belikan ayat la as'alukum alaihi ajro. Ulah sok ayat nu mahal pakai neangan jang sekupi. Iya bakal disidang ke Masya Allah kuari mangeunangan meuli sekupi, meuli Vespa, meuli BMW, meuli Innova dan lain sebagainya kuari luar biasa muyah mayana engke sia disidang warasatul anbiya bener apa henteu Masya Allah kari Inggris lamun urang kos kitu Inggris jasa singa de ulah sok diojol ayat nu mahal, ayat nu mulia, ayat nu indah. Ulah sok pake neangan secuil dunia. Boro leutik gede ge pan eta mah hina.
mentak kapeungpeureman mata hatena mun aya jelema dakwah nyeun pasantren tapi tujuanana jangan dunia mata hatena kapeungpeureman tah kos kitu. Engke tanggung jawab di hareupeun Allahna. Masya Allah berat ka bina-bina. Kuarin mah heueuh we ngeunah. Ya Allah ya Rabbi bantak urang masantren hayang jadi kiai bae geus bahaya. Masantren hayang jadi kiai bae geus bahaya. Ulah komo tah mah hayang kabeuli anu. Aju aya nu ngeluh. Ya kula mah cenah magaan ngaji can kabeulina naon? Blon. Dagang sih hayang kabeulina naon. Ulah nyaritakeun ngiai aju teu kabeulina naon dagang. Itu. Aya deui nu ngomong kieu alhamdulillah Pak Kiai kenapa? Hasil dakwah tuh kebuat pesantren, hasil dakwah saya lebihnya itu terus beli tanah lagi. Alhamdulillah katanya beli mobil ganti-ganti. Dakwah sih hasil kos gitu. Dakwah mah kieu alhamdulillah berkat dakwah saya cek si siang malingseng sekarang jadi masuk Islam. Eta hebat. Si Tegwan masuk Islam sekarang. Si Cunghin masuk Islam sekarang. Cungir masuk Islam. Eta hebat karena dakwah beneran. Alhamdulillah masyarakat tu tadi nanti bisa wudu kiai kuari alhamdulillah rarapi wuduna masya Allah bunga nu tadi nanti bisa sholat alhamdulillah marhaba aya marhaba kuari tadi nanti aya muludan aya tah kitu alhamdulillahirabbil alamin eta hasil dakwah ngaranna teu ojol jeung nanaon lamun teu ojol jeung nanaon cara para wali terus bae marhaba para wali sanga terus ka Banten marhabana teh terus bae lantaran teu hayang nanaon istuning ngembangkeun agama teh yauma yajma'ullahu rusula. Ingat ajian Muhammadina poe Allah bakal ngumpulkan ke para rasul yakni huwa yaumul qiyamah poe eta teh poe kiamah dipanggil ku Gusti Allah seluruh para rasul payaqulu cek Gusti Allah lahum ka para rasul nu dimaksud nama ieu teh deuk ngahinakeun deuk ngamameleh ka kaumna nu teu iman teu nuturkeun ka ajakan-ajakan para rasul-rasul Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek Gusti Allah madza ujibtum kumaha wahai para utusan kaula anjeun disubadanan anjeun diijabah anjeun ditanggapi soal ajakan-ajakan anjeun kudu nauhidkeun ka kula kaum anjeun kumaha tanggapanana coba lantaran ditanya teh di timbangan di hareupeunana belah dituna sorga aya jembatan Siratal Mustaqim seuneu ngagebrah-gebrah sekelilingna seuneu malaikat rentul umat loba jasa jadi lain hayang ngajawab para rasul teh inggis ku bisi rempan ku basa aduh kumaha eueuh nu adi ngajawab lantaran dijawab salah teh dijawab salah ieu tanggung jawab terhadap umat tentang dakwahnya na luker ditanya ku Gusti Allah kan Gusti Allah mah maha uninga kau nanya aduh rempan amat besi salah sedengkeun engke kabehan dia bakal ditanya nu ditanya teh urang tapi kapan sungut nutup mata nutup ceuli nutup kabeh narutup nu ditanya teh lain diri urang nu ngajawab tapi anggahota yauma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun urang ditutup kabeh ketika ditanya leungeun ngajawab ketika ditanya suku ngajawab ketika ditanya beuteung ngajawab ketika ditanya zakar urang kikieu ngomong sorangan geus teu kudu hese ieu rasul ge ditanya aduh embung aya nu ngajawab Kangjeng Nabi ge aya di dinya Kangjeng Nabi Isa aya Kangjeng Nabi Musa aya Kangjeng Nabi Harun Kangjeng Nabi Sulaiman Kangjeng Nabi Daud
berbagai kangjeng Nabi Lut, kangjeng Nabi Hud, wabeh kangjeng Nabi Nus, kangjeng Nabi Adam, aya kabeh didinya sugan ngajawab neraka lantaran jembatan Siratal Mustaqim seudeuh ngagebrah-gebrah timbangan geus masang bae kieu ditonton ku seluruh manusia imimiti kangjeng Nabi Adam datang ke akhir umat kangjeng Nabi urang wabeh nangtung tanpa make busana. Dek busana di mana tuh ya eueuh tekstil ge pabrikna ge geus barareak geus kabeh geus nu make egle eueuh geus nu make geus sataranjang geus kabeh. Masya Allah bayangkeun coba hiji-hiji bakalna jelema di sidang kecuali bangsa golongan musyrikin aya bendera musyrikin giring malaikat seuneu nu ngagiringna lantaran arembung ka neraka war kaditu neraka leuleuh ka tukang seuneu atuh mau tidak mau gebrus bendera kafirin berangkat ber geus singgoleh dek ka mana lumpat malaikat make mamawa seuneu ieu munafikin nah ieu bendera Golkar aya di ditu caringin aya di ditu termasuk PDI aya di ditu Masya Allah. Kangjeng Nabi dibere bendera ku Gusti Allah dibikeun 7 bendera. Kangjeng Nabi dibere bendera hiji dibikeun ka Kangjeng ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq bendera Siddiqin. Kedua dibikeun ka Sayyidina Umar bendera Adilin. Katilu dibikeun ka Sayyidina Utsman bendera kitu non Zahidin. Keopat bendera dibikeun ka Sayyidina Ali. Kalima dibikeun ka Sayyidina Hamzah. Terus ka genep, terus ka 7 bendera. Silakan pasangkeun umat kabeh nu golongan Siddiqin milu nu golongan terus berbagai bendera. Anak buah Kangjeng Abu Bakar Siddiq ngebogaan bendera dibere ku Abu Bakar Siddiq ya besi temahi bendera para ulama bendera tersebut dibikin ka hakna masing-masing. Jadi kayak kelompok-kelompok, wah itu rombongan mana cina itu? Mui. Berangkat Masya Allah. Ngeri. Ngeye nu bisa ngomong ditanya ku Gusti Allah, wahai para rasul, mada ujibtum. Kumaha tanggapan umat anjeun? Kumaha jawaban umat anjeun? Kumaha reaksi umat anjeun ketika anjeun ngajak tauhidkeun ka kaula? Qalu cek para rasul la ilma lana. Teterang abdi mah maksud terang teh lantaran atuh Gusti Maha uninga teu kudu nanya ka abdi cek para rasul. Isin abdi bade tumaros. Besi abdi salah ngajawab Gusti. Abdi teh pan diutus ku Gusti titah ngembankeun agama nauhidkeun ka Gusti. Ngajakan ka umat bahwa abdi teh rasul Gusti. Kaditu nama nyanggakeun ka Gusti sadaya-daya ja Gusti Maha uninga aya buku-bukuna di para malaikat abdi mah besi kacaletot nyarita Gusti la ilma lana teu aya katerang abdi mah teu aya kanyaho Gusti hal eta mah teh ieu teh lain berarti bener-bener teu nyaho lain lantaran dula-dula beuh ka dieu neraka ka dieu seuneu ka dieu singgalebrah seuneu Rasul bae saking ku sieuna teu daekeun ngajawab eta pangkat Rasul geus teu bisa ngajawab di BAP ku Gusti Allah lantaran rempan jasa sieun lain teu nyaho padahal mah Kangjeng Nabi ketika dianiaya ku Abu Jahal Kangjeng Nabi Musa ketika dianiaya ku kaumna Kangjeng Nabi Isa ketika diudag-udag ku Nasrani kabeh ge nyararaho boga jawaban masing-masing. Ketika Kangjeng Nabi Nuh dikucilkeun ku kaumna, ketika Kangjeng Nabi Lut diciduhan dicaci baki, nyarahun kabeh. Ketika Kangjeng Nabi Sulaiman
hampir diusir ku kaumna termasuk Kangjeng Nabi Daud. Ketika Kangjeng Nabi Daud ngadoakeun khusus ka Kangjeng Nabi Sulaiman sebagai putrana oge ka makhlukna, tapi tetap makhlukna kaumna mencaci maki ka Kangjeng Nabi Daud. Baroga jawaban masing-masing tapi kabeh ngomongna serempak. La ilma lana Gusti teu aya katerang abdi. Sieun ngaharepan Gusti. Urang oge kuari urang lamun sieun ka Gusti geus moal daek menta-menta acan. Sieun ka Gusti teh lantaran urang mah teu boga ilmu ka sieun ka Gusti teh berani bae. Berani bae urang mah terus bae. Digawe encan mental mah geus terus bae. Salat kurang tapi menta malah mah nyawad ka Gusti. Gusti asana kieu amat ka aing. Kurang beberean jajak aing mah ka aing mah ya. Hei salat henteu ai kos kituna di wada. Tinggal malaikat. Ya. Teh ieu teh bahasa la ilma lana. Naon eta? Hebah ka Gusti. Urang lamun hebah ka Gusti moal boga rasa ilmu. Urang diangkat jadi wali teh rahasiana kunaon ketika urang teu boga ilmu. Lamun urang boga ilmu moal diangkat jadi wali datang ka modar moal diangkat jadi wali. Lamun urang geus teu boga ilmu karak diangkat jadi wali. Atuh bodoh berarti tuh sia mah kitu bae sih. Hartina teu ngarasa boga ilmu. Lamun geus teu ngarasa boga ilmu kakarak timbul tawadu. Ilmu naon atuh Gusti di abdi da sadaya dageh Gusti nu masihan. Loba anu boga ilmu waktu ku Gusti dicokot bae atuh nanaonna. Gusti mere ilmu ditempelkeun ka otak abdi ketika dicokot baku Gusti atuh jauh nanaonan. Abdi mah teu daya teu upaya, nu boga daya jeung upaya mah Gusti. Abdi mah teu boga ilmu. Pan sia hirup atuh hirup abdi pan pamasihan ti Gusti ketika Gusti atuh nyabut hirup abdi mah atuh abdi deuk aya naonan. Boro-boro nu susah cara abdi nu sugih ge cara Soeharto cara Ibu Tin ja bae mah paeh bae ku Gusti cek Gusti paeh mah paeh bae. Atuh ieu hirup abdi teh pan nu Gusti teu ngaku ka hirup, teu ngaku ka ilmu, teu ngaku ka gerak-gerak urang. Nu Gusti sadayana. Geus teu aya naon abdi mah hayang ka Gusti bae ieu mah. Ya Gusti sia ibadah ka aing meureun sieun ka neraka. Henteu Gusti. Besi abdi pajar sieun ka neraka. Belum abdi. Moal mundur saya tiga-tiga can. Hayang ka sorga meureun teu Gusti. Andai kata abdi ieu ibadah hayang ka sorga ku Gusti, abdi asupkeun ka sorga, abdi bade lumpat berak keluar deui. Beneran sia? Bener. Bung ka sorga? Bung. Teu sieun ka neraka? Teu. Belum abdi kuari keneh Gusti. Eta di dunia teh kos kitu teh. Atuh hayang naon sia? Hayang kanu nyieun sorga jeung nyieun neraka ka Gusti bae abdi. Dia lamun abdi geus diaku ku Gusti sanajan dikanarakakeun neraka ge moal panas. Sanajan kuari boga mercy, woh asena ge tiis, ai nu kolotna nu kolot nyarekanan bae mah atuh hareudah. Hareudah. Urang naik mobil di sisi diri nu kolot ngocoprak. Asena tiis ge hareudah. Geus kieu deui. Kayak ngomong deui. Geus lah hiji bae dua segala rupa. Asana. Untung teu nabrak ge. Untung teu nabrak. Asena digedekeun deui. Cak. Tina nomor 20 letikeun nomorna 18. Hareudang kana. Emang gua nanti neraka. Eta jero mobil teh neraka. Sebab naon? Aduh. Sekelilingna ieu AC tinggal AC tetep bae teu nyaman. Tapi lamun urang jeung nu kolot di jero mobil cak nu kolot teh ai kula malah atuh sapira jadi pendamping ge kapake. Andai kata atuh deuk balik mangga henteu balik ge teu nanaon abdi mah doakeun we kakak nu penting mah abdi mah ulah dicerai jeung deui atuh abdi mah hayang ka surga hayang menang ridho kakak. Masyaallah. Ya Karim Gunung Karang gede hate leuwih gede tibatan Gunung Karang. Waduh, ieu mah Rubiatul Adawiyah sana ieu mah ieu.
Tis teu kudu make AC, teu kudu tis mobil ge. Tis mobil ge. Masya Allah rem ge ngadadak bagus. Henteu endut-endutan. Nah ibadah teh lamun urang masih kene boga rasa. Masih kene boga rasa pinter, masih kene boga rasa bener. Boga rasa bener teh ngahalangan hijab teh. Teu bisa urang masih kene boga rasa bener. Atuh enggeus moal naik-naik, moal jadi wali moal. Urang teh dihareupeun Gusti pinuh ku dosa. Gusti batur nu pinuh ku dosa abdi mah leuwih pinuh. Batur memereungan setengah dunia abdi mah liput dunia ge ku dosa abdi. Nyanggakeun sadaya-daya Gusti tah geus teu boga rasa pinter, teu boga rasa gagah, teu boga rasa sagala rupa. Berarti urang lamun masih kene salat nyekelan syariat sesuai jeung Fathul Muin moal jadi wali. Moal jadi wali teh kos kitu teh. Ji atuh kudu ulah, lain ulah, tolol. Sia mah kitu bae heulanan. Ieu mah keur carita wali. Kudu dilepaskeun eta, pindah alam, eta mah alam syariat. Urang kudu pindah, tapi urang bersyariat, tapi perasaanku dipindah tina syariat. Kok bisa gitu sih heran? Atuh pan tadina urang teu bogoh jadi bogoh pan pindah perasaan. Tadina mah di imah teh urang sorangan barang bogoh ka Sarwiti urang Cikupa asa duaan bae. Diuk asa duaan, nangkara ka saluhureun. Nangkub asa handapeun. Masyaallah, peureum asa kadeuleu. Beunta asa karasa. Tah eta teh perasaan nu kos kitu. Ketika urang diputuskeun cinta, greget nu aya teh greget perasaan ngaranna. Tah ieu ka Gusti Allah teh ku perasaan. Lamun Gusti ngadamel langit, Gusti ngadamel bumi, di antara dadamelan Gusti teh abdi dihirupan ku Gusti. Atuh Gusti teh babarengan bae jeung abdi izin amat abdi mun nonton TV Gusti. Lantaran Gusti teh pan babarengan bae jeung abdi izin amat mun abdi ngridit. Cak Gusti teh meureun sia ku hayang-hayang tinggalna dunia kok padahal mah bakal ditinggalkeun. Kok make jeung maksakeun teuing izin urang teh ka Gusti. Mulai kerenyed izin. Boro-boro di luar di jero kamar ge da Gusti mah teu kahalangan ku nanaon pandeuleukeun bae. Di jero kamar ge urang ge diuk ge masih kieu. Neuk du ka kasur ge ka kasur. Gisin Gusti awak abdi kudu di kasuran embol-embolan kieu. Ya isuk pagi atau mah abdi teh bakalna dikubur lah eueuh nanaonan bakal langsung kana taneuh abdi mah bade di taneuh bae Gusti ngan make kasur. Sak malaikat blon. Ditanya ku pamajikan, "Kaji, ku ieu sare ku ada dihandap bae." Lah aing deuk tasawuf. Caki uci ge cak pamajikan karena kuari bae tasawuf. Isuk pagi teh ditanya deui, "Kaji atuh ulah sok dihandap ka luhur." Kunaon teu kunaon sih yang dihandap bae. Tanya deui menang saminggu deui ji, "Kaji beneran ieu masuk dihandap bae." Kok sarena dihandap memang kumaha itu beneran eta nuturkeun surah ki uci apa lain? Lain. Kunaon? Cak dukun. Cenah ge lamun dihandap mah moal kena teluh. Tuh, berarti kan geus lain tasawuf deui bae tah. Tah eta urang Cikupa mah kos kitu tah. Aya dihandap nurut ka dukun. Geus macem-macem. Tah eta teh urang merendah diri di hareupeun Allah teh datang ka mana? Masya Allah. Tah la ilma lana. Teu aya katerang Gusti abdi mah nyanggakeun sadaya-daya. Andai kata abdi leres ngalaksanakeun dakwah ka Gusti, dakwah Gusti atuh alhamdulillah teu leres nyanggakeun sadaya-daya. Adapun abdi ditaros soal umat, soal kaum kumaha jawaban-jawabanana atuh nyanggakeun sadaya-daya lantaran innaka anta allamul ghuyub. Saenyana Gusti mah anta Gusti Allamu sigat mubalagah maha sagala-gala uninga. Maha terang Gusti mah kanu gaib-gaib atuh geus teu kudu naroskeun ka abdi tamah. Tak atuh kunaon Allah nanyakeun ka para rasul. Tak eta teh lain rasul nu ditanya. Nu ditanya mah Kangjeng Rasul, para rasul, nu dimaksud nama umat. Pan umat mah ngadengekeun. Ketika ditanya wahai Isa, abdi Gusti, anjeun dakwah di dunia dilaksanakeun Gusti. Kumaha jawaban umat anjeun, kaum anjeun?
nyangakeun sadaya-daya. Abdi mah teu aya katerang upami ditaro soal umat abdi mah teu terang pan umat araya neuleukeun ngadengekeun ta eta teh umat nu boga perasaan. Nu umat nu boga perasaan nurut teu nurut ka Kangjeng Nabi Isa. Ngaku rasul, ngaku nabi atau ngaku pangeran umat. Tak itu nu dimaksudna mah dek ngamemeleh dek jejeleh. Dek ngisin-ngisin ka umat para rasul padahal mah nu dijejeleh nama umatna nu ditanyana rasul. Nu ditanya rasulna tah ieu teh nu ditanya nama Kangjeng Rasulna para rasul nu dimaksudna mah dek ngacacak, dek ngacaprak. Malaikat teh dek jiksa umatna teu nurut nu teu nurut kana ajakan-ajakan para rasul. Begitu ditanya umat anu nurut mah pan ka para rasulna alhamdulillah ngacung ngajawab sorangan umat teh ya Allah abdi umat Kangjeng Nabi Isa abdi iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa adalah utusan Gusti abdi nu pertama membela kana kadakwahan Isa alaihi salam cak anu sabagian deui Gusti abdi mah henteu abdi mah malah mangerankeun ka Isa teh. Pan bisa disebut pangeran, pan aing pangeran mah. Isa abdi Gusti. Mana di pangeran-pangeran apakah bate nganggo pangeran? Abdi la ilma lana. Teu terang abdi mah nyangakeun bae. Coba umat bae nu ditanya. Tanya umat. Cak umat anu iman ka Kangjeng Nabi Isa, ja Isa mah teu pernah ngaku pangeran. Jak Kangjeng Nabi Isa mah ngaku ge sebagai rasul, sebagai utusan Gusti. Abdi nu percaya jeung abdi nu iman. Ai itu ngaku pangeran. Salah sih itu, ngadu masyarakat jeung masyarakat. Antara P3 jeung Golkar ngadu. Teu kudu hese-hese, ditanya rasulna umat nu ngembut. Iyalah nu bakal dimemeleh teh umatna. Tanya deh Kangjeng Nabi Isa, cenah mana pernah ngaku ini Allah nyangakeun la ilma lana abdi mah teu terang ja abdi mah aya ge ini Abdullah kadengeun aku nyana meureun ini Allah nyangakeun sadaya-daya cak umat teh hi pugunya nama ini Abdullah abdi iman jasa nyana mah hamba Gusti cak anu mangerankeun ribut di dinya ribut eta bage teu mah hisa tahun 2 tahun urang encan katanya encan Kangjeng Nabi Musa encan Kangjeng Nabi Harun, encan Kangjeng Nabi Daud, encan Kangjeng Nabi Sulaiman. Duh, cak urang Cikupa urang mah pangpandeurina angel. Angel cenah urang mah ieu. Kulantaran karunyaeun Kangjeng Nabi ka Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad mah. Umat Muhammad heulakeun, mana urang Cikupa? Abdi sangaran soleh abdi. Dala bukuna, pan main kartu balulu. Dia heulakeun geus, mangga diheulakeun ka mana Gusti? Neraka. Pan abdi soleh. Soleh ge ngaran doang buku sia KTP doang si soleh. Neraka, neraka. Cak si soleh alhamdulillah. Kunaon si amun diheulakeun deres bae cenah sakitu teh. Pokona ka surga ka neraka diheulakeun mangeunaheun bae pan. Diheula-heulakeun urang Bojong, urang Cikupa, urang Blaraja, brus. Iya ngadenge kieu masyaallah Rasul di BAP la ilma lana innaka anta allamul ghuyub sedengkeun wa nazana dina ayat sejen apa nabi-nabi teh nyaksian bakal umat-umat teh nyaksian ka para nabi-nabi tapi ieu nabi ieu rasul ditanya ku Gusti teu daekeun jadi saksi terhadap umatna lain teh nyaho lantaran kurempan jeung sieun teh cukup bae umat nangke nu ngembut sorangan dijejeleh engke ku malaikat mendak ka dieuna rek jaritakeun Kangjeng Nabi Isa rame ieu Kangjeng Nabi Isa boga kaistimewaan 8 nu mantak dipangerankeun ge ku umatna naon ieu ieu nu bakal ayatna khusus idz qala Allahu ya Isa ibn Maryam wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Imam Ja'far Shadiq wa jazaba Imam Ja'far Shadiq
Ujida bil Husain salasun wa salasuna dhanatan den temu kalawan Sayyidina Husain apa tetelulan 30 tatu warbaun wa salasuna darbatan dan babatan 30 pukulan ikhtalafulan perebutan ya ulama fiman qatalahu ing dalam wong kang ngabunuh yaman hu ing Husain faqala bagang ucap sapa Yahya ibnu Ma'in ahlul kufati yaquluna utawi ahli Kufah kabeh iku pada ngararucap ya ahli Kufah kabeh ing labad innal ladzi qatala al Husain ing satuhune kang ngabunuh ya ladzi ing Sayyidina Husain Umar iku Umar ibnu Sa'ad bin Abi Waqqas qala Yahya ngucap sabaki Yahya wa kana Ibrahim lan ana sapa Ibrahim ibnu Sa'id kang putra nang Sa'id yarwi iku ngariwayatkeun ya Ibrahim ihi ing dalam alladzi qatala hadisan ing caritaan annahu lam yaktuhu Umar ibnu Sa'ad satuhune kalakuan iku orang ngabunuh ing Husain sabagi Umar kang putra nang Sa'ad wa qala Ibnu Abdul Barri lan ngucap sabagi Ibnu Abdul Barri innama nusiba qatul Husain ing basina dan bangsakeun apa dan bunuh Sayyidina Husain ila Umar maring Umar bin Sa'ad lianahu kana satune Umar kana iku ana ya Umar iku al amira pemimpin alal khayal ing atas kuda iku mimpin ing atas sejaran alladzi akhrajaha Ubaidullah kang metuakeun ha ing latih sabaki Ubaidullah bin Ziyad ila qitalil Husain maring merangan ing Sayyidina Husain wa amara alaihim lan mimpin alaihim lan maranta alaihim ing atas khayal sapa Umar bin Sa'ad ki Umar kang betang ki Sa'ad wa wa'adalan ngajangjiakeun ya Ubaidullah bin Ziyad anna ayyuhaliyahu inyata ayyuhaliyahu inyata anda daakeun gitu pamimpin ya Ubaidullah wa yang Umar ar-raya ing negara Rai in zapara bil Husain lamun merkoleh ya gitu lamun merkoleh ya Umar bil Husain kalawan ngabunuh Husain wa qatalahu lan ngabunuh ya Umar ing Husain wa kana pitil kal khayalan ana ikut tetep ing dalam mangkono jaran wallahu a'lam muti Allah iku kang mauninga kaum apa kaum min Misra kang tetap saking negeri Misra wa minal Yaman lan saking negeri wa minal Yaman lan saking negeri Yaman wa kana Sulaiman lan ana sapa Sulaiman ibnu Kinnah yaqulu nyaritakeun terbunuhna cucu Kangjeng Nabi urang nun nami Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Saur Imam Ja'far Shadiq putra daripada Sayyidina Husain anu anjeunna salamet lantaran teu milu perang sebab anjeunna teu damang rahasia Gusti timbullah ti Sayyidina Ja'far Shadiq para kutubul aulia para wali para ulama mun saat eta ku Gusti henteu digeringkeun beak kabeh sep zuriat Rasulullah anjeunna nyarios begitu dibawa mayit Sayyidina Husain seungit ambrang-ambrangan pinuh ku getih teh seungit ahli Allah maka kitu aya waliullah dibunuh di zaman Syekh Dakob ngocor getihna teh ngalapad Allah be Allah masyarakat heran getih ngagambar sorangan Allah nandakeun bahwa di awakna ieu pernapas teh diisi ku Allah ti urang lamun nyarita kos kitu kumaha sih meureun tilok ngobrol meureun tilok ngaji ngobrol nu penting sare biasa aju kok bisa kitu atuh per detik alam geus boga dua alam nasut aya alam lahut pan alam teh dibagi aya alam nasut aya alam malakut aya alam jabarut aya alam lahut urang lamun ngaji ilmu batin teh dipetakeun heula nu bakal disorang ku anjeun teh alam teh ieu alam sekupi naik alam apansa atuh dibejaan heula nu mentak dorekat sapi jelema anu ulah sok ngomong-ngomong torekat ge
lantaran mandul kena isin kadengena sebab naon digambar awak teh ye maneh teh ti alam ye mun ieu nu digawean tah ye lulus bakal naik maneh ke alam malakut di dieu alam malakut teh alam malaikat jadi urang manusia tapi cicing di alam malaikat ai alam nasut mah alam nasia alam manusia loba poho ieu mah alam urang mun urang kieu bae teu diopenan atuh sakikieuna bae dibere ilmu takabur dibere gagah sombong dibere jabatan teu jujur neraka tah alam nasut mun ieu cek guru di pigawe tah ieu heula ieu naik ka dieu naik ka dieu naik ka dieu bisa maneh bakal pindah alam ke alam malakut geus aya di alam eta alam malaikat saumah malaikat eta nya nama terus bae ngalaksanakeun parentah Gusti teu pernah bae maksiat saeutik-eutik acak urang manusia tapi aya di alam malakut urang ge osok macapan ari bulan puasa teh nya zil mulki wal malakut subhana zil mulki wal malakut subhana zil mulki wal malakut artina sia nya zil mulki wal malakut sia naon artina zil mulki wal malakut atuh teh nya dibaca tapi teu nya subhana zil izzati wal azamati wal qudrati wal haibati was sultani wal jalali wal jamali wal kamali eta aya alam jamal aya alam kamal sifat Allah nu bakal disorang ku urang jalal di mana kumaha jamal kumaha dibaca ku kabehan bahkan Muhammadiyah ge maca jata mah ti Kangjeng Nabi subhana zil izzati wal azamati wal qudrati wal haibati wal sultani wal jalali wal jamali wal kamali wal kibriya wal jabarut aya alam jabarut aya di urang mah jabarut teh pabrik jabarut alam jabarut teh tina jabar alam pemaksaan Allah artina kumaha teu boga daya upaya urang dipaksa ku Allah lempang asa dipaksa ku Allah diuk asa dipaksa ku Allah nangtung asa dipaksa ku Allah dahar asa dipaksa ku Allah atuh eueuh ikhtiar geus teu main ikhtiar urang mun datang ka alam eta saha eta para kutubul aulia geus teu boga rasa diri nya mah mentak leutik dunia teh hayang ka Mekah Mekah dideketkeun lengkah trek jabarut Allah jabar Allah pan aing maha jabar sia geus datang ke alam eta atuh hayang ka mana sia hayang ka Mekah deketkeun Mekah tek lengkah tek aduh hayang balik deui cek cenah ka Cikupa di Cikupa dideketkeun ka pasar hayang ka pasar teu iya di dinya tah loba rambutan geus datang ka Cikupa yang ka mana deui cek eta atuh abdi mah kumaha Gusti bae kerteg sia yang ka mana hayang ka Bali Gusti deuk naon tuh ka Bali neuleun nu sataranjang ai sia turun deui ka alam nasut deui atuh sia kunaon hayang kos kitu atuh cek Gusti turun geus di alam jabarut turun ke alam malakut turun deui ke alam nasut loba jasa malaika wali nu turun turun bae teu mamrih mentak sensitif kewalian bisa naik keur lempang keur diuk keur ngaji keur ngobrol keur sare keur maca Quran keur tafakur angkat set kaget di alam eta ai tapi teh kabita deui turun deui mantak istiqomah teh khairun min alfi kawab hese jasa sok bae aya santri ngajar ngaji ya ngajar boga santri 20-30 istiqomah nikmatnya nata boga kanikmatan kajian kuku mage isuk-isuk maca riyad berang sorogan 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 mah kos gitu pan itu pugu mun kadang kubat terus ngaji teh naon teh sih kos kita mah labjat
teu kahartieun. Yes, nikmat tah. Datang ke asar salat ngan Allahu Akbar. Eta bisa kitu 10 tahun atau 5 tahun kanikmatan aya. Naik derajat. Jol bae Golkar. Assalamualaikum. Salam. Ulah cicingan. Ieu kan negara urang. Tanggung jawabna kan urang. Atuh lamun kiai cara ricing bae umat teh kumaha. Jadi kepedulian orang teh diterapkeun agama teh lain ngan di pondok pesantren bae tapi jang umat. Ieu bahaya akibat kiai cicing bae kos kiai. Nu mantak hayu peduli geus pokona urang mah nilatan lillahi taala. Allahu akbar. Mah sakadar masukan bae mah balik bae nya heulanan ke urang gampang ngobrol deui gribel we 2 juta. Balik nyana dia. Gede oge nya. Ji giraha ka dieu deui nya. Mantep oge. Menang seminggu. Waalaikumsalam. Ngobrol geus rada hangat geus. Rada hangat. Anu tadi natas dohor. Ila manala ila amilin wa dan saman jang pre heula. Kamu 2 juta bagona ya. Berangkat guys. Iya peduli. Jadi orang teh kudu babarengan. Jadi orang teh kudu duduk sama tinggi, duduk sama rendah gitu, berdiri sama tinggi. Jadi umaro dan ulama itu aya konsep kudu babarengan. Batu lamun umaro ieu teh jeung ulama tuh bahaya. Pokokna mah lamun umaro henteu dibarengan ku ulama atuh ieu korupsi ngan ulama doang, ngan umaro doang. Geus aya gitu bah, aya ulamaan bareng. Orang-orang tertarik. Geus pokona mah teh mah ngadoa bae lah. Engke ieu aya putaran ieu. Naon ngaranna? Kitu kampanye. Geus kieu mah asal datang ngadoa balik geus. Ke dijemput geus pokona mah. Pokoknya geus kakitu bae geus kieu. Oh, naon ieu mah. Penting urang berjuang sakitu geus berjuang kiai. Geus pokona mah. Atuh mangga atuh. Dicabut kuari kanikmatan kiai nu tadina isuk-isuk maca takrib hampang jasa. Paslun. Tawi iki ku si pasol. Ale tetep bilang kuari barang 2 juta. Paslun. Utawi iki. Jak santripan heuai mah lulu. Heran guru urangnya. Golkar tah. Eta teh teu karasa. Aing mah nyaritakeun teh ulah deui maksudna. Ieu agama teh lamun kitu ngagarelok. Eta teh kos kararitu kabeh ge. Aduh tadi anu lawalu perintah jadi bapak teh balaka. Eueuh tak kuari mah gandeng saya geus urang hafalkeun kos kitu lah. Cak kiaina keneh gandeng cak kiaina. Geus ngajing soroganna ka ditu bae geus. Teu daekeun. Wa yati sata sarapan nu teh huruf iku sakang huruf pe. Albawa nu gandeng. Terus teh daekeun gaji amil teh. Dicabut ku Allah nikmat magahan ngaji, dicabut ku Allah nikmat salat. Aja ku batu salat teruskannya. Ai mama ka mana? Rapat. Wih, guru urang rapat budak. Aing getek gede kiai rapat getek. Gas aing. Masya Allah Karim. Kiai rapat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah mati kiai-kiai yang rapat. Ajur-ajuran. Tah ieu ulah cak aing ulah ngaraji bae. Ieu geus ambalaya ka dituna ambalaya. Cak kiai teh cak usadat teh cak kiai teh ilu kitu bae ieu teu boga sekupi. Dia ka sekupi. Masya Allah Karim. Ya sejasa istiqomah tadi cabut tah ieu keur carita alam. Keur carita alam tah. Jadi bisa bari dahar tapi zikir. Tapi ulah coba-coba. Jata mah lain hayalan. Lain hayalan ke. Dahar. Cak pamajikan ka. Kok dahar sih kitu amat. Aing luarna dahar ai hatena mah zikir. Pan kitu amat jore ja kadeuleuna.
sia mah teu nyaho aing ngaji di Cilongok ceuk. Cak majikan lah bebeja pan kakula ka haji jadi edan kiai. Baru ngaji ka Cilongok edan. Atuh encan wayahna mah ulah heulanan di alam nasut bae ulah sok leulempangan ka alam malakut. Ieu mah keur dongeng bae aya jelema pindah-pindah truk zahirna kadeuleuna biasa bae. Biasa ngan palingnya rada cicing bae paling loba di imah bae sibuk ieu hatena ku ka Gusti Allah wayah katatamuan mah biasa wayah tutulung biasa wayah ngariung biasa henteu nyengker eta mah da zahir ieu mantap kudu aya guruna amun guruna eta kos kitu tah di kamar bae tuh buceun eta mah haji eta mah geus di kamar bae kunaon tuh lain jadi wali jadi kegrogol. Guruan awas ngade besi aya guru ge besi aya nu totorekatan ulah ieu kula ieu mah lain kunaon ieu lantaran kamari ti Jawa Tengah dibawa ka dieu di Jawa Tengah ieu kieu kunaon nyana cenah kiai zikir bae teu urun-urun zikir bae pan zikir mah jadi tumakninah kok jadi edan jadi zikir mah ala inna bi zikrillah tatmainnul qulub Quran teh ngajamin tenang, tentrem. Kok ieu jadi edan? Ditanya, menang guru ti mana? Menang ti mujarobat. Aing budak jadi dukun kana ieu budak. Ulahnya wirid-wiridan nu dina buku teh digurukeun ulah, sanajan sholawat, sanajan zikir, ulah ayat-ayat Al-Qur'an teu digurukeun mah bahaya komo norekat. Jeung torekat ge jeung deui lah maningan ulah daripada engke acak-acakan engkena neuleuan tingkah batur lain ngabeberes diri macaan tingkah batur bahaya tungtuna jadi ngomongkeun batur lain kitu lain kitu janorekat mah lain ngomongkeun batur ngabeberes sorangan engke sinarna timbul sorangan geus datang ka mana nyana lobana zikir ka Allah jeung ngaleupaskeun duniatna lain ngomongan batur lain naon kitu ngaranna suudzon ka batur tah eta dina masalah ibadah ka Gusti Allah beuki jauh beuki deukeut ka Gusti beuki deukeut beuki nyingrai pandit diteropong ke ku guruna aya nu salah di dinya teh toel salah sia lain kitu mentak kudu geus bisa ngaji heula lantaran engke moal kaburu macaan Fathul Muin moal kaburu macaan Fathul Wahab moal kaburu sibuk kunaon ngaleungitkeun ria ngaleungitkeun ujub leuwih beuratan keneh pagawean eta batan macaan Fathul Muin jeung kitab-kitab nu sejen engkena mah ahli tarekat bae tulak maca kitab maca koran ya namang kene kieu geus tulak maca kitab majalah komo bangsa nu pingping na kadele macana eta kos kieu mantep ya cekeuna ieu eta ahli tarekat zaman kuari teh kos kitu tarolol jadi lain ningkatkeun ibadah endahan loba maksiat entak sing gade ulah ancub nu kitu engke ge urang saeutik-saeutik ku ngaji ngadenge ngerenyet sorangan hate sieun heula kana haram resep heula kana sorga eta teh kitu heula lantaran urang mah pan ieu mah ngaranna ge TK budak leutik teh lamun dibere bodrek langsung bungeun tapi bodrek sin amis eusina mah akur obat-obat keneh urang kitu pan aing geus luhur mah tadi hayang ka neraka embung hayang ka sorga teu hayang naon jaminan anu mantak siap embung ka sorga cak Gusti Allah asupkeun abdi ka sorga lompat abdi ti sorga Gusti lain sorga harapan abdi mah meureun sia masieun ka neraka teu Gusti cirina naon sia belum abdi ka neraka moal kudu ngejat saeutik-eutik acan atuh sia hayang naon hayang nu nyieun sorga jeung neraka ka Gusti kiriman aing kueh cucur ku sia teu hayang aing mah kiriman ku sia cincin embung aing mah hayang naon hayang nu boga cincin ta eta dikiriman kue dan lain sebagainya embung hayang naon hayang neuleus senyum nu nyieun kue teduh hatiku
bila memandang senyummu Masya Allah tak eta teh keur carita dunia. Nah iya Ja'far Shadiq Kutubul Aulia. Oh iya horeng Ja'far Shadiq anu timbul ti Syekh Ja'far Shadiq ka dieu para kutub para wali terus ti dieu ieu sumber kewalian teh ti Syekh Ja'far Shadiq. Tak didele silsilahna ku Gus Dur. Coba silsilah dikumpulkeun muktamar thariqah dibahas thariqah Satoriyah, thariqah Utsmaniyah, thariqah Tijaniyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah dan lain sebagainya. Coba silsilahna apalin Gus Dur. Salah di Ghair Mutabaroh. Tidak bisa, tidak itu. Coba ini salah. Nyakeun Gus Dur mah seluruh silsilah-silsilah tarekat nu aya di urang. Waskito disebut. Jadinya teh guru thariqah, murid loba Gus Dur dikira. Ulah dikira murid Gus Dur teh loba jasa. Lain bae di Indonesia, di Baghdad, di Mesir, murid Gus Dur teh loba. Masya Allah. Di mana kanyahoanana? Rahasia dong. Nah iya. Ja'far Shadiq. Nah kapanggih wujida pi uji naon gitu naon ngawujir wujida bil Husain kapanggih di sirina Husain salasun wa salasuna tanatan 33 cacagan di awakna aya 33 luka Masya Allah wa arbaun wa salasuna darbatan 34 urut nenggeulan ya Allah dianiaya nyeri henteu sirina Husain karasa nyeri henteu kanyahoan henteu na kaimpi ku Syekh Ja'far Shadiq. Begitu kaimpi abah eta dianiaya sakitu luar biasa na nyeri nikmat cek saya. Ngeunah abah mah hayang hirup deui, hayang perang deui, hayang dicacak deui. Ngeunah jasa. Ieu teh lain nyeri lain ngeunah ku asing ngeunah nikmat. Nikmat ngeunaheun jasa. Masya Allah ngeunah. Eta teh hese nyaritakeunana urang mah pan gua teu kaharti lamun urang nyaritakeun salat ngeunah teu kaharti urang mah nu ngeunah teh cak letah eta sia dahar ngeunah wah opor mantep urang mah nu kitu ngeunah salat teh teu ngeunah zikir teu ngeunah maca Quran teu ngeunah aya ngeunah kana sora lain eta di balik eta teh aya kenikmatan anu hese dicaritakeunana nu hese dicaritakeunana nu moal bisa nyaritakeun kecuali hanya jelema anu ngalaman. Tak etalah jelema nu deukeut ka Gusti Allah. Mantak dirangkum besi salah ieu silsilahna ayalah muktamar thariqah. Eta silsilahna tak besi aya nu maot kemudian hirup deui nyana atawa geus maot tapi nyana teh nurunkeun eta kan Ghair Mutabaroh. Ki Muslim benda kerep menang thariqahna ngeunah langsung ti Syekh Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah ngawujud deui di beat Syekh Syarif Hidayatullah na geus maot. Ki Muslim benda kerep nah wujudna wujud hisi. Teh teh bisa nurunkeun tah. Jadi mun kuari aya silsilah thariqah ka Kiai Muslim benda kerep Ghair Mutabaroh. Naon sababna teu meunang nurunkeun sebabnya na meunangna ti nu maot. Aya aturan-aturanana. Jeung deui aya mah ijazah tarekat kudu mencit embe. Kudu make mahar. Ieu mah lalakonna kos ngaji amil bae. Ge ngaji amil, geus tabat si Aceng mencit embe nya. Sabaraha kiai? Atuh sabaraha bae bebeja ka abah 10 gitu naon. Ceknya na atuh teh mah garong bae beureun kiai. Aduh, aya nu nanya teh ka kula kiai, anak cenah tamat amil jadi tah mencit embe bener. Eta keur ieu cenah ngaji Quran tamat mencit embe deui. Heeh. Pan loba amat mencit eta naon mancuna? Oh, ngancing teh kos kitu. Ngancing. Jadi lamun can dikancing eta teh pabalsat bae lamun geus dikancing, wah teh hebat. Mantap kancingna gede deui. Mun embena 5 kancingna gede berarti eta. Hutangna beuki gede engke. Eta mah bahasa kolot baheula kancing ngaranna. Pokos jelema muriang. Aju non gitu ngaranna menta ka urang sareat cager mawa bakakak eta kancing lamun teu dibakakakan muriang deui sakitu ge dibakakakan muriang deui eta mah hayang bakakak bae meureun ge kumaha sia bae eta mah atuh eta kolot baheula ieu geus teu kudu atuh lah ieu bisi rugi mah
Nah waktu lapu perebutan para ulama piman qatalahu soal jelema nu ngabunuh ka Sidina Husein aya sababaraha kaul ieu teh kaul kahiji pakolai Yahya bin Ma'in ahlu Kufah manyaritakeun cenah yen nu ngabunuh ka Sidina Husein teh ngaranna Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas tapi cek Yahya wa kana Ibrahim bin Sa'id yarwi nyariwayatkeun kana hiji carita annahu lam yaqulu Umar numayhan mah lain Umar bin Sa'ad wa qalu waqala Ibnu Abdul Birri cek Ibnu Abdul Birri inna manusiba qatul Husain ila Umar ainu ngabunuh nama lain Umar bin Sa'ad ngan dibasakeun ka Umar bin Sa'ad sebab saat eta Umar bin Sa'ad sebagai panglima perang dianahu kanal amir alal khail pasukan berkuda panglimana adalah Umar bin Sa'ad allati akhraja Ubaidullah anu dikeluarkan bala tentara tersebut ku Ubaidullah berangkatlah atas perintah Ubaidullah sebagai gubernur Ubaidullah bin Ziyad untuk perang itu diberangkatkan ke Ubaidullah bin Ziyad sebagai gubernur untuk memerangi Sidina Husain beserta para tentara wa amara alaihim Umar bin Sa'ad nu jadi panglimana adalah Umar bin Sa'ad adapun nu ngabunuh nama lain Umar bin Sa'ad ngan panglima perang nyana geus dibangsakeun lah ngabunuh teh ka Umar bin Sa'ad saat eta Ubaidullah bin Ziyad sebagai gubernur Baghdad na ieu untuk naon menjanjikan aywaliyahur rai lamun maneh in zafara bil Husain wa qatalahu mun maneh perang jeung Husain bisa ngabunuh jeung bisa menang maneh bakal dijadikeun bupati atau gubernur di negeri Rai wa kana pitil kal khail anjeunna di eta kuda nu ngabunuh nama lain anjeunna sabenerna mah wallahu alam qaumun min Misra di golongan pasukan berkuda teh aya orang Mesir wa minal Yaman aya orang Yaman nah ieulah ngan dipimpin ku Umar bin Sa'ad kabeneran terbunuhlah Sayyidina Husain dibangsakeunlah nu ngabunuh Sayyidina Husain adalah Umar bin Sa'ad maksi keneh berlanjut wa kana wallahu alam bissawab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah wa la taj'alhu mutashabbihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.